Kamana teuing parahu ieu. Saha nu make ieu teh ka tempo-tempo ieu. Teuing. Mak, kenaon mak? Ya parahu urang leungit. Leungit? Heueuh teh nyawa saha nu make. Nah ieu mah teu apa kitu pan parahu nu di dieu mah digadekeun mah ku si bos areta. Dulu eta. Wo beja wo carita. Nu bener infona. Heeh mak, bener ku si bos areta digadekeun tuh obel ditu, orang ditu. Jig ka si bos areta jig tuh ditonggo si bos aretana. Heeh kitu tempo. Heeh jig, uruskeun. Atuh. Masuk. Hai maneh. Atuh budak gawe ngagadekeun parahu urang. Eta datang-datang. Aing mah teu ngagadekeun parahu, Mak. Lah gandeng. Tadi aya infona cek si anak udah digadekeun ka urang wetan cara ku di dinya. Cih, urang mah hanteu, Mak. Aing mah karek balik gawe, aing mah teu ngagadekeun, Mak. Aing mah asli. Urang mah teh hayang hafal. Bae minta duitna disampurkeun ku urang. Yang ganti rugina bakal diakan. Tuh, Mak. Ya, tuh, Mak ya. Tak kitu kehed. Tuman, usah kali-kali deui nya. Heeh, Mak. Engke mah arek deui, Mak. Geuning sia kitu kalakuan teh. Goreng ada tuh, Bang. Nah, untuk Mak, Sia mah jiga nu nanggap aing. Emangnya urang dongeng monyet. saha nu nanggap urang mah teu nanggap emak we kalau miluan joget geuning. Gani babah, cuma nimbalan-nimbalan wae. Saha tuh nu nembalan? Maneh? Sahaja ku si babah. Anggap aing dongeng monyet. Eta di mana eta? Nyaho tuh. Di mana? Teuing ya. Kapanan? Ari maneh hayam naon? Geuning ngaliwatkeun arahnya ka urang. Aduh. Mak, hampura euy teu katempo. Urang terlalu fokus ya nempokeun nu geulis, Mak. Oh, sia. Mantap pacidan nulis nagen montok, Mak. Ari maneh? Kapan urang ge geulis ya? Teh elek kudu foto. Geulis. Heeh, Mak. Heeh, mama geulis, Mak. Ditolong tina sedotannya. Emaknya mah teh Mak. Goblok sia, aing sageulis-geulis kieu ditolong tina sedotan. Maneh deui? Teu punten-punten atan geuning. Mak, punten, Mak. Abi keur ngorek HP, Mak. Ngorek HP sih ngorek HP, atuh lirik-lirik urang, da urang ge geulis. Duh, Mak. Aku keporget, Mak. Duh, nya mama geulis. Noong tina emer, Mak. Oke celengan yang isukan piknik, urang mesti duit. Kok aing pun dah aja. Aku lina lah. Si Panglima. Udah teh di kita teh kalah kulas kereles wae. Naon si ieu? Naon si euy? Ceng-cerengan saha si ieu? Anjir aya duitan. Saha ieu nya? Kira aku anu ngundang ceng-cerengan di dieu teh kira-kira jigana aya nu pohon. Bawa ke laut. Bukan saha bogana nya. Aing malah aruh berbak. Nah, ieu ka mana cengcelengan aing aruh kieu? Ih, ka mana duit urang? Makanin jang saman. Ih, ka mana duit aing? Aing, duit aing ka mana nya? Aing. Nah, di mana Panglima? Oh, padang kawas budak. Duit urang mah eueuh ya ditunda di dieu. Makanin duit teh rek dipake jang piknik. Udah sia mah pangaruh ceng-cerengan digolerkeun di jalan. Nya tuh berai nu mawa. Heug saha mah nu mawana mah? Mak nu mawana mah. Sama ge butuh. Yang meuli
Dahare naon-naon mun sedang diceng-celengkeun. Mak. Kadieu keur mah aing mah.